datang di kota. Geus kabudaya menyebar nepi ka desa. Memakena mimiti kalangan elit, nyaliara nepi ka tukang iridin. Hape lamun teu ati-ati, nu akhirna bisa rusak harga diri. SMS-an geus jadi pagawean, kajebak kata binu rayuan, kajongjonan poho kewajiban. Keur awewe anu kurang iman, mimitina pasang aksi jaga gengsi, satuluyna bikin janji MC doi. Katohian arisan jadi alesan, ayeuna anu keur trending, alat komunikasi nu canggih jaman kiwari. Ayeuna anu keur trending, alat komunikasi nu canggih jaman kiwari. Nu makena mimiti kalangan elit, nyaliara nepi ka tukang iridin. Hape lamun teu ati-ati, nu akhirna bisa rusak harga diri. Jadi pagawean, kajebak kata binu rayuan, kajongjonan poho kewajiban. Keur awewe anu kurang iman, mimitina pasang aksi jaga gengsi, satuluyna bikin janji MC doi. Katohian arisan jadi alasan, rupu-rupu mah neang batu selingkuhan. SMS-an geus jadi pagawean, kajebak kata binu rayuan, kajongjonan poho kewajiban. Di arah